Ngan ubar ka mana ieu nya? Aduh, beuki nyeri pisan. Ah, aing ah. Kararasel pisan itu kamarana barudak atuh euy. Anu tuh ieu mah. Har, tas di mana, Mang? Eta tas pipir teh. Tas di pipir tas naon? Emang boha nyeri kieu euy. Sok gagabah di dinya mah. Mama teh. Busian teu? Piraku deui kudu bisiat atuh mah nya aya busiat mah hanyir. Eta ngagendok naon? Cuma tuh kadut. Oh, heeh, celana na teu ganti ketang penting urang tes. Ngubek? Ngubek naon? Ngalah lauk peuting teh urang teh. Mang Nur atuh peuting ka mana ku urang diteteangan jam 12. Hees, nah kumaha jam 12 peuting. Ku urang diteteangan teh peuting ngaliwat di pasrona lobaan. Oh gitu. Heeh, urang tes ngalauk. Menang loba, Mang. Menang loba. Oh, laukna ge nila syukur deui. Oh, ieu baladang. Kieu eta nu ieu bener ya. Leutik urang sia teh kan digoreng kali ngeunah atuh. Ngeunah atuh sambalnya. Oh, jeung sama jahe. Eta, Mang. Wah Haji ge aya Wah Haji. Aya kitu. Emang Wah Haji ge nanyakeun emang Nur cenah ka mana? Teu, itu teh biasana teh teh aing sare Mang peuting. Teh ngagejud jeung teh meureunna. Mun heueuh ngagejud atuh aing bagian ngagejud peuting ngeunah lah. Mana tuh? Lain eta bisa menang loba kitu lauk ti nu balong amang. Wah Haji. Wah Haji saha? Wah Haji anu diajak ngaliwat nakeun ku urang. Urang teh pan jeung barudak teh. Ayo urang ngalauk ceu. Di mana? Di nu saha we ceng teh. Aya balong Wah Haji ningali sing ku cibok lauk. Geus di alaan ku urang teh. Kela kela. Rio Haji napaleun? Ya henteu asana mah teu apalan ngan ku aing pan diajak dahar. Haji, urang ngaliwat ceng teh di ditu tuh di pos geus asak ceng teh Pak Haji mah teu kudu udunan. Geus tinggal am ceng teh kitu. Daekeun. Oh, daekeun. Pak Haji teh ku urang dibere nu pangbadagna. Tah Pak Haji sok ceng teh sing wareg. Ieu mah ceng teh ah ieu mah ngaulang tahunkeun Pak Haji. Atohon Pak Haji teh mah nya. Atohon pisan. Wah teh ka ngalemprel saking ku wareg teh Pak Haji teh. Oh pan apaan butuhna bureut teh gitu Pak Haji. Pan Pak Haji teh sangat medit sekali dia. Medit eta teh. Medit. Mata kitu oge pan urang teh ngaliwat, urang teh ngajakan asak teh Wah Haji teh sok dahar dibere lauk ge nu balaraga ku urang teh sok. Pak Haji, aing geus beres ku urang. Ngarak di bejaan. Kumaha eta? Pak Haji nanyakeun, "Ieu lauk ti saha?" Lauk ti balong ceng teh eta nu hanapeun tangkal kalapa dieu nya. Hanapeun tangkal kalapa di kaler ceng teh kitu. Atuh eta mah cenah kula aing. Heueuh kula Wah Haji. Kumaha cenah? Rek ngadat tadi mah rek ngadat. Pan pangena panglobana adang oge. The best man. Aing teh. Wah Hajina menyadari. Menyadari mah panglobana ngadang. Atuh tuh mah geus. Jadi aman tungtungna teh. Si bunga kunaon mah? Teh pincen kitu jiga burut sih kan. Heeh. Lempang teh kos naon kitu. Karunya euy. Teuing heueuh. Pira ku turun bero kitu nya. Maknya budak ngora turun bero aing mah. Turun bero, pira ku tara angkat-angkatan berat eta mah. Kan cuma kayak ngaliwat ke dia. Burut. Hei, bunga. Aduh paman, aduh. Kadi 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 coba ngaheo sora deh kumaha ieu. Ini jiga hatong ieu we japati aing. Naon? Iya. Penyakit aneh ieu mah paman. Aduh. Penyakit aneh kumaha ieu teh? Teh nongtot ieu. Nongtot. Nongtot. Nongtot bool. Nah, bisa nongtot bool nih aing teu kaharti. Ubar di mana nu aya paman aduh teu kuat ieu. Gejala awalna kumaha mah bisa nongtot bool kitu. Caritakeun heula pertama namanya jugjug nongtot bool. Oh, tuh ujung-ujung. Geus digejusnya. Nongtot caliwara. Wah, digejus paling oge aing mah. Badak teuing. Yo. Mang Nur jigana digejus kitu tah badak teuing ka bawah saeutik ngok kitu tah. Kitu nya. Bunga si atas di bawah ku saha nya. Ya, waduh sia teh. Bisa nama pangnaikeun ubar heula ya aduh. Cicing rek nanyakeun heula aing geus dibawa ku saha maneh. Asa nu ku saputik teh nya. Sa sia bener sia jujur ya. Teu teu asli asli. Benar, benar. Iya buru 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 buru. Sugan maneh tes angkat-angkatan naon? Ah, angkat-angkatan. Ngangkat naon? Angkatan kan tadi tadi. Sia mah aing curiga di bool euy. Ayo buru ini ubar ya aduh. Ke heula da neangan ubar nu kieu teh teu pararadu hese. Oh, bener hese kamari ge dulu urang teu ka Tulungan mah maot Mang Nur. Maot? Asli mah. Kunaon eta? Kungsi dibawa heula ka rumah sakit atau ge cek dokter geus teu sanggupeun angkat tangan. Penyakitna nongtot bool sarua? Lain penyakitna mah awal mulana. Awal mulana mah teh nolak duit 1000. Heeh. Karek benang 400 cek. Lain teh nyan nyan. Dulu urang kamari maot. Nongtot bool sarua kitu teu kaburu ka Tulungan mah. Ngan, ieu aya ubarna kamari oge, heueuh. Ku kalapa emas. Kalapa emas. Ku kalapa emas, ngan da hese barang nyata. Ayo atuh buru ya. Ah, Lain masalah hayu-hayu da kalapa emas teh hararese. Hararese. Ka rumah sakit geus teu waras sih. Lain ku masalah duit nah, ku hararese na. Ku hararesena dina ayana ge hargana meureun teu murah meureun mahal. Mahal, mahal. Geus bae wae. Ah, Mahal ke bisi hargana ya, bisi sajuta. nonton manten ieu geus sakieu eta. Cicing heula bisi hargana sajuta maneh teh nyekel duit kan percuma heuh mah. Oh, urang atuh. Nah kumaha? Ayo ini kita. Aing aing maneh moga duit sajutana teh bisi gitu ieu mah. Heeh, boga teh boga sabaraha? Minjeman lah. Ninjem kok. Minjem kumaha juga aing dengan umbar sorangan nginjem segala. Ulah sok nyahan keur jang ubar mah. Teh pan duitna loba, duitna mah loba sih Ya teh. heueuh, can meureun tas digejus. Pan menang bayaran sih ya. Buru dikejus. Duh, buru buru buru. Aya teh duitna, aya. Aya, aya, sok. Aya cenah mah. Itu benar. Bener, bener. Yakin ya aya. Itu kuatin. Lamun aya benar ku urang rek dipangmaokeun ke Iya, kalapa emas. buru, buru. Bener. Bener, bener. Aya Ek tuh saya nu cai teh. Ayo. Ek tiluanana. Dagoan di imah engke urang neangan nyaho aya we pokona mah. Urang mah cicing di imah wae. Jang pan lain sakalapa-kalapana nu kitu mah kata dijampe heula ku nu ieu na teh ku tukang mah. Panas. Meureunnan. Panas Sok nih. inca atuh guat aduh. Oh, ayo. Oh, ayo tuh. Ari mana dagoan di mana? Di dia di mah. Di mawe di mawe. Oh, dagoan di mah ke dianterkeun Oh, mah ka imah. lila teuing. Heeh, moal, heuh nya. Oke. Geus jelas pit-piteun. Atuh ya jelas. Kita punya otak itu harus cerdas, Iya oke? dong, harus bermain kita. Bermain. Cerdik bagaikan merpati, licin bagaikan ular. The best, guys. Jadi jangan harus cerdas. Nya heueuh kurang teh. Ah, kalau tenang. Mangga, mangga, mangga. Tapi sendal mangga. Kamu teh ya di sendal. Ah. Ya. Pokona ngan kalapa teh kamarana deui aduh, si paman malah sok lalila geus teu aneh. Geus teu kuat ieu ngabadagan dewa itu. Ah. Aing mah. Mang, kita harus berpura-pura bahwa orang yang kelapa itu jauh. Jauh, atuh pan ku urang ngomong tadi di mah hese didapatkan anu. Tuh hese, kelapa emas mas langka itu. Heh. Geus nungguan mah tadi. Ya, geus geus. Ah, Mang, kuat ka capek aing euy. Neangan umbar jeung maneh, bunga. Lalila. Aduh, Lila lila emang na gampang dengan piubareun teh pan ngaranna oge. Itu beunang, ya. Piubareun. Kudu nama urang teh kieu teh beunang tak gitu. Tak gitu Oh, tak. iya. Kuduna gitu. Oh, kuduna. Biasanya biasa. Nah, itu teh neangan piubareun teh pan lain hese itu bunga. Hararese cek aing piubareun teh. Nya heueuh atuh da teu gampang Saya neangan tuh teh piubareun. dikumakeun dikumakeun ieu kalapa teh. Cicing heula sia teh kumaha. Bukan kebadepan teh. Pan menang ngajampe itu ieu teh. Lain ieu kumaha masalah transaksi heula da ulah wakali kalau mun saencan. Jadi sistem teh kieu nya ieu ubar mah lain berarti rek meuli lain. Lain. Ieu mah kan urang lain medis nya. Lain. Urang dibantu jeung syariat oge. Jadi aya istilah mahar. Mahar. Mahar disebut teh lain, Nah. lain dibeli lain mahar. Mahar ieu teh lainnya barangna ieu. Mahar teh kudu kudu nepi heula ka urang. Kudu nepi heula, jadi kudu aya ijab kabul teh. Ijab kabul. Aya ijab. Lamun ijab kabul geus sah, geus deal itu karek ieu bisa dijadikeun obat. Sekarang kayak aya hodam nu asup tadinya aja ngubaran nongtot pokok bunga. Ulah di ulah di Ulah di ulah ulah. Emang katingalina mah ieu teh kelapa biasa katingalina mah. Tapi lamun Nyalain atuh. Asli namanya teh lamun dibuka mata batin mana teh kelapa emas itu Kelapa mahal. emas gitu. Satu gampang duit mah teh ubaran lain untuk. Pan jadi tuna gitu. Heeh, pan kudu aya Mun jadi tuna gitu. Besok heula maneh duitna ka urangkeun, sabaraha teh cenah? Sajuta. Sajuta. Kelapa. Da bae cenah di TF ge bae cenah. Oh, kita TF-keun geus ke apa? Wah, soalnya- TF heula, TF heula. Ah, beda di mana deui? Ah, Di imah. Cokot heula di imah. Cokot heula, cokot heula, cokot heula. Dapat Dapat kudu. Wayahna da kumaha deui. Cokot heula. Iya teuing nya. Aduh, panyeri lempang lagi aneh. Terus ditransferkan we nya. Oh, Terus ada nomor urang we, Oh, luar biasa. luar biasa. Heeh. Luar biasa tuh. Geus. Enggak tah. Dikirim beuna. Heeh. Oh. Tah, emang geus ieu teh geus sah ieu teh geus jadi obat ieu teh. Tah, tuh tuh. Kada Padahal mah di tukang imah ge loba atuh kalapa kieu. Gagabah di mana aya atuh. Pan meureun ngaranna oge piubareun aya piubareun mah sembarangan aya. Dikumakeun we, dikumakeun we. Heuh, rupana mah loba. Ari saliwat mah heuh, memang sarua sih di teman ge urang boga, tapi ya lain sa sembarangan ya. Kalapa-kalapan. Tapi ya hodamna geus asup ieu pas Hodamna geus asup, ieu. pas ijab kabul ieu geus eta. Keur di Maharani. Nya sok kumaneh bawa ka imah. Biasa diinum Diinum caina. ku caina mah. Sibeungeutkeun saeutik. Tah engke asupkeun kana gelas, tatelakeun we kitu tah. Tak, Tah, gitu. tak, Nu mana tak, na tilu itu kali. tungtungna? Lain, Caina, caina, caina. caina, gitu. Eta ieu diasupkeun ka Antakeun kana bawa, tat, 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 tilu kali. Cenah mah eta na, aya jampena cenah mah. Hah? Oh, iya, apakeun heula bener jampena. Serepetet, seremenen. Serepetet seremenen. Aki kadempet nini ngahenen. Iki Cus aki prot, kadempet. cus prot. Gitu, Aki cenah. kadempet, Cus prot. Cus. sing balik atuh di papatahan terek ngarap kumaha ilmu atuh. Iya mah. Ya pan lain keur lulucon urang teh Kalau meureun. disangkakeun ngabodor bener aing nya. Eh, ampun Gusti Agung. Buru geus lah. Serepetet Serepetet, seremenen. seremenen. Serepetet seremenen. Aki kadempet nini ngahenen. Aki Cus kadempet prot, nini cus prot. ngahenen. Cus prot, cus prot, cus prot. Cus prot. Tah kitu unggul. Oh, kadieukeun nya. Kepeskeun kana. Lain eta geus asup can duit-duit. Geus, oh, geus. Ah ya terus. Gue nya. Sok sing cager buru-burunya. Eh, nuhun Heeh. nuhun nuhun. Heeh, sok sing geus cager. Cager ya. Ke lamun aya keluhan deui bebe jadi ka urang. Tungtungna bener. Lain Caina. tungtung Allah pangeran. Caina diinum. Ah, paman. Si beungeutkeun. Pokokna mah bodona geus ieu euy permanen kieu mah. Permanen ka totolojo. Ah gue nya. Aduh. Ulah poho ke lamun aya keluhan deui nya naon? Teh urang duaan nya. Sok sing cager. Itu kitu kalau mah. Menang ieu teh. Aing. Asa cangcaya meuli kelapa sajuta. Ah. Kejaran we ah. Gope uang ya. Ya heuh atuh ari aing mah taraculas. Nyaho atuh. Kela. Lain urang teh teh pan ngalah kalapa nih. Heeh. Kuriling Heeh. ka pipir imah si bunga aya teh kalapa saha? Ada teh kalapa si bunga goblok. Bedul.